sok naon di Islam anu sesah sok. Di Islam mah simpel segala rupa ge. Lamun di Islam aya nu berat dina ibadah eta teh umatna nu sok ngaberatkeun. Da ternyata Islam mah hampang. Inna dina yusrun, agama mah gampang. Justru umatna anu kadang-kadang sok ngabeberatna teh. Ieu teh kumaha masjidna hade tapi ternyata anu ngamakmurkeunna teu aya. Gambaran Rasul terjadi. Bakal seueur masjid mentereng bagus masjidna tapi nu ngamakmurkeunna teu aya. Bapak-bapak hadirin jemaah pangaosan rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika 3 tahun sateuacan hijrah, Rasul dipanggil ku Allah ngayakeun hiji kegiatan atanapi acara nu disebut Isra Mi'raj. Isra artina perjalanan dina waktu wengi. Mi'raj artina Rasul diangkat di langit dunia ka Sidratul Muntaha. Aya nu menarik, ba. Ternyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sateuacan anjeunna ka Sidratul Muntaha, Rasul teh setarna di masjid. Teras Rasulullah sallallahu alaihi wasallam transit oge di masjid. Maka di Al-Qur'an surat Bani Israil atanapi Al-Isra, Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Gusti anu tos memperjalankeun hamba-na. Kalimat subhana biasana digunakeun ku hal-hal nu teu masuk akal. Hese katampa ku akalna teh tak ngagunakeun kalimat subhana. Tadi dege Allah da teu masuk akal atuh ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa teras ka Sidratul Muntaha, ternyata enjing-enjing teh saya di Masjidil Haram deui teu sawengi-wengi acan. Teu sadinten-dinten acan. Ku perjalanan pas waktu harita mustahil. Can aya pesawat, can aya mobil, onta paling ge kuda. Matak nalika diberitakeun ka jalma-jalma Mekah, pasti ngabohongkeun. Ah bohong. Teu mungkin Rasul ti Palestina komo ka Sidratul Muntaha ari enjing-enjing teh saya di Masjidil Haram deui. Matak ngalingakeun kalimatna subhana. Naon hikmahna Rasul setar ti Masjidil Haram, transit di Masjidil Aqsa, terus naik ke Sidratul Muntaha. Terus engke berakhir di Masjidil Haram deui. Eta teh kieu ceuk para ulama mah. Samana wae urang perjalanan, najan temih urang perjalanan, ulah hilap ka masjid gitu. Di mana wae urang cicing, ulah hilap ka masjid. Rasul wae perjalanan temih ka Sidratul Muntaha atuh. Tapi ternyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam transitna ku Allah di Masjidil Aqsa, bahkan salat heula teh di Masjidil Aqsa teh 2 rakaat. Nu kadua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah di Mekah ke Madinah. Nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Mekah ke Madinah, perjalanan berat. Ayeuna atuh tos aya jalan sae, aya kendaraan. Gitu kan? Kapungkur mah gunung batu eta teh. Perjalanan sakitu capekna, panasna, melelahkanana. Nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tos tereh dugi ke Mekah, ke Madinah. Di Mekah teh ya. Rasul teh teu langsung ka Madinah. Tapi Rasul teh bengkol heula ka Quba. Di Quba Rasul ngadamel masjid. Masjidna disebat Masjid Quba. Opat dinten tah, Senin, Salasa, Rebo, Kamis. Di Quba teh Rasul teh. Dinten Jumaah enjing-enjing Rasul neraskeun perjalanan ka Madinah. Tangke di tengah-tengah lusur surat Al-Jumu'ah teh anu nganyatakeun wajibna salat Jumatan. Nah, Rasul teu langsung ka Madinah, tapi ka Quba heula ngabangun masjid heula. Nunjukkeun yang ternyata perjuangan dakwah mah moal tiasa leupas ti masjid. Sok da kapungkur ge ti kapungkur,
dakwah-dakwah, ceramah-ceramah mah di masjid, Pak. Di kapungkur ge. Talabul ilmi ge di masjid seseurna mah. Maka di dia peryogi kurang kauninga Rasul satu acan ka Madinah, ternyata kaemut ku Rasul kumaha carana ngabangun heula masjid. Sebab di masjid mah tempat ngumpul, tempat silaturahmi, tempat milarian ilmu jeung sajabana. Maka ku aya dua kajantanan eta, kewajib kanggo umat Islam nyaeta imaratul masjid, ngamakmurkeun masjid. Urang bahas ari masjid teh naon? Dinu kahiji, sim kuring muka dina kitab Mufradat Al-Fadhil Quran, Imam Rogib Al-Asfahani nerangkeun al-masajid nu disebut masajid teh jamaatinu masjid eta teh mawadi'us sujud, tempat kanggo sujud. Berarti di mana we urang tiasa sujud, berarti eta disebat masjid. Rek di kebon, masjid eta teh, Pak. Rek di lapang, masjid gitu kan. Rek di buruan, masjid. Pokoknya tiasa di kanggo tempat sujud, berarti eta teh masjid. Tah berarti ieu masjid masih dinu artian luas. Tempat di mana wae anu urang tiasa sujud didinya, berarti eta diartikeun masjid. Sujudna keur naon? Maka dinu tafsir Munir li Zuhaili diterangkeun didinya Imam Buhbah teh, wal masjidu nu disebut masjid teh maudiul ibadati lillahi taala, tempat pikeun ibadah ka Allah. Tah ieu mah teh khusus ieu mah. Nu tadi mah umum di mana wae. Pokona mah tiasa sujud didinya eta disebut masjid. Ku Imam Buhbah mah dikhususkeun nu disebut masjid mah tempat anu dikhususkeun pikeun ibadah ka Allah. Jadi mah tos aya tempatna ieu mah. Bangunan tos aya kitu tah dikhususkeun, bahkan diwakafkeun kanggo naon? Kanggo tempat ibadah ka Allah. Ari wakaf teh tina kalimat wakaf. Ari wakaf teh artinya berhenti. Jadi jalma nu ngawakafkeun kedah berhenti tina memiliki harta eta. Lamun tos diwakafkeun teu kenging, Pak. Urang teh masih memiliki. Mun tos diwakafkeun teu kenging, urang teh ngarasa eta nu urang. Nah, tos diwakafkeun berhenti dari memiliki, maka disebut wakaf kitu eta teh. Tah sabab engke upami masjid disebutna umum, berarti eta teh teu katalian ku aturan-aturan. Tapi lamun masjid disebutna khusus, berarti katalian ku aturan-aturan. Insyaallah kadina pertemuan anu kadua urang bahas adab-adab seputar masjid. Naon wae nu kudah kurang dilaksanakeun di masjid teh? Siga lamun masjidna geus jadi tempat khusus, pan aya tahiyatul masjid. Masjid anu di mana najan alit, najan ageung, pokona mah disebut masjid, berarti dirinya aya tahiyatul masjid. Tapi di lapang mah teu aya tahiyatul lapang. Di teras teu aya tahiyatul teras gitu, Pak. Mata kudah jelas mana masjid, mana teras. Sabab naon? Nalika engke urang tahiyatul masjid, teu sah lamun ngalaksanakeunna di teras. Bapak-bapak pada Jumatan, ternyata kasiangan kabagian teh di terasna, teu aya tahiyatul masjid. Naon atuh intidor we badege, dua rakaat salam teu kenging ngalaksanakeun tahiyatul teras gitu, Pak. Da sababna eta mah keur di teras. Termasuk lamun salat Id gitu tah. Salat Id mah salat anu teu aya qobla, teu aya ba'da, sumping ka lapang teh calik we ngiringan takbiran. Teu kenging aya salat heula gitu kan. Dinu hal eta, awas dinu hal ieu. Teras deui masjid mah katalian ku aturan-aturan. Contoh naon? Di masjid aya aturan istri nu haid teu kenging menetap. Nah ngahayakeun pangaosan kitu calik atanapi bade naon di masjid teu kenging. Kecuali hanya sekedar lewat. Nyandak sapu, nyandak murangkali ka masjid anjeunna nuju haid. Ah candak we eta mah, da sekedar lewat. Tapi lamun sengaja berdiam diri calik di masjid teu kenging. Masjid eta mah kitu dinu haeta. Ari tempat lapang mah nya ge dianggo tempat salat Id. Kenging tadinya isi nuju haid ge. Bahkan cek Rasul teh nalika Id
Salat Id pada Idul Fitri, Idul Adha, sok ajak ke lapang istri-istri nu juhed, teras dari istri-istri anu dipingit, sok canak ke lapang ngan rada tebih tempatna di tempat anu sarolat gitu sa Rasul teh. Berarti eta mah masjid artina umum seperti gitu. Masjid arti khusus oge, awas engke teh dinu adab-adabna teu kenging mengumumkan barang yang hilang. Jadi masjid mah teu kenging urang teh ngumumkeun barang anu hilang. Komo dikaru speakerkeun mah pilih anu menakan handphone. Tanapi naon tah teu kenging, Pak. Lamun aya nu kitu ceuk Rasul naon doakeun mudah-mudahan teu kapanggih barangna. Teras masjid mah teu kenging dianggo tempat bisnis jual beli. Teu kenging bapak teh. Pegoh teu batu ali ye. Sok wani sabaraha teu kenging, Pak. Di masjid mah gitu kan. Lamun aya nu kitu doakeun naon mudah-mudahan cing teu payu dagangna. Kitu Rasul teh. Termasuk di masjid teu kenging nyanak bau-bauan. Di analogi kenana, di kias kenana, naon sing saha anu tos nuang bawang bodas atanapi bawang berem, cek Rasul naon palayak robana masjidana, tong adeketan masjid kami, sabab maraikat ngarasa kaganggu ku bau na, lamun bawang bodas bawang berem wae tos tekenging komo rokok gitu Pak. Awas lah, ulah ya asbak di masjid mah, gitu. Mun bade ngarokok di luar, we, gitu kan? Sabab masjid mah karena itu ku aturan tekenging nganggo bau-bauan seperti itu. Seueur engke insyaallah diterangkan ngeunaan adab-adabna. Teras dalil yen masjid teh umum, mana dalilna yen masjid biasa disebut umum? Nyaeta riwayat Al-Bukhari. Dina nomor 4 wa ju'ilat nomor 3 lah wa al masajid masjid wadihuha wahiduha masjidun. Masjid lamun seueur masajid, lamun hiji masjidna dina bahasa Arabna masjid, lamun seueur masjidna masajid. Huwa makanus sujud, asalna mah tempat sujud eta teh. Summa soro isman, teras we jadi nami lil bait kanggo bangunan alladhi yu'badu fihi Allahu wahdah, anu di tempat eta disembah Allah wungkul. Nah, berarti masjid siga urang aya nama. Urang kalau mau disebut masjid kabayangna teh aya bangunan gitu Pak. Aya paimaran gitu kan, di luhurna aya menara atanapi aya naon? Kubah, nah kabayang, oh masjid eta teh seperti gitu. Teras dina nomor 4 ieu masjid secara umum waju ilat lial ardu masjidan, dijadikan pikeun kami bumi teh sebagai masjid. Jadi bumi sadayana sebagai masjid kautamian kanggo Rasulullah mah. Watohuron, bahkan sanes masjid hungku termasuk cara atau alat pikeun bersuci. Fa ayyuma rajulin min ummati adrokahut salat, iraha wae jalma muslim di kalangan umat kami sumping waktu salat, fal yusoli der salat. Benten sareng agama lain mah upami bade ibadah teh kedah aya tempat ibadah. Mun Kristen kedah di gereja Pak, teu tiasa di bumi, teu tiasa di kantor, kedah aya we. Amun aya rumah kudah dijantenkeun rumah ibadah. Lamun Buddha, Hindu, kedah di wihara atau pura, nah gitu kan. Ayah khusus, orang mah masjid umum, di mana wae tiasa. Di kebon, keberes macul, di kebon, adan, babersih, sholat didinya, asal bebas tinu najis, tiasa. Di lapang, tiasa. Di kantor, mangga. Di bumi, tiasa. Di mana, tiasa. Ieu kautamian umat Rasul teh. Atau teu aya cenah cai mau di kebon mah, mau di lapang mah, aya tohuron, aya debu, aya tanah, dirinya bisa dijadikan alat untuk bersuci ku cara tayamum teh. Sok naon di Islam anu sesah sok. Di Islam mah simpel segala rupa ge. Lamun di Islam aya nu berat dina ibadah eta teh umatna nu sok ngaberatkeun. Da ternyata Islam mah hampang. Inna dina yusrun, agama mah gampang. Justru umatna anu kadang-kadang sok ngabeberatna teh. Teras di nomor 5
Rasulullah SAW nguningakeun al ardu kulluha masjidun. Ari bumi teh sadayana eta teh masjid. Illal maqbarah kajaba pekuburan wal hamam oge jamban. Jadi mangga bari salat di mana-mana teh asal bebas tinu najis ngan teu kenging salat di kuburan. Maksud sholat kuburan naon? Nah aja weh ya mah, sholat di kuburan. Lohor didinya, asar na kuburan, tuh kayak ini. Gening cenah Rasul kantos sholat di luhur kuburan. Nalika aya tukang bebersih masjid, ibu-ibu, umumihzan namina teh. Tukang bebersih masjid, ngantunkeun. Nanti laporan ka Rasulullah. Pas tos tilu dinten Rasul naroskeun, kamana eta si emak teh? Umumihzan, geus tara katinggal aya nama. Wartosan kepada sahabatnya, ah Rasul datos ngantunkeun cenah, tilu dinten kapengker, bendu Rasul. Nah cenah tengah bejaan si Rasul teh, cerali ke sahabatnya, merecek sahabat, ah pirage tukang bebersih masjid gitu merenan, dianggap remeh gitu pak. Ayo cek Rasul teh, dulani ala kobriha, tunjukkan kuburanana di mana. Jajape Rasul teh, ke kuburanana, pas togi ke kuburanana, Rasul nyolatan di luhur kuburanana. Etama sholat mayit, anu teu kabujeng nyolatanana berarti kenging di luhur kuburanana kitu pak. Bisa aya sobat wargi naon urang teh teu kabujeng tapas maotna mah sabeta informasi tos lami eta nembe informasi cek bapak teh terang kuburanana di mana terang yuk jajapkeun jajapkeun salat di luhur kuburanana najan tos sataun tos dua tahun salatan kenging sapertos kitu eta mah salat mayit. Ari sholat ngahaja mah sholat lohor bapak ngahaja di kuburan gitu ta sholat asar haram hukumna teu kenging. Nu kadua nu teu dikenging di tanggo tempat sholat teh alhamam. Alhamam teh nyaeta jamban ya teu kenging jamban rek nanaonan sholat di jamban atuhnya pak ieu ge masjid secara umum. Mana dalilna anu ngawajibkeun ngamakmurkeun masjid? Dina nomor genep surat At-Taubah ayat 17. Makana lil musyrikina an ya'muru masajidallah. Tepantes kerjalma-jalma musyrik mah ngamakmurkeun masjid-masjid Allah. Syahidina ala anfusihim bil kufri. Saya sedengkeun marehna geus ngaku yen maranehna teh kafir. Ulaika habitat a'maluhum maranehanana anu bakal batal gagal amalna teh wa finnar engke di neraka hum khalidun maranehanana kekal. Itu sebenarnya mah tamparan, Pak. Ayat ieu teh kadang ku urang teu karaos. Jadi Allah teh kadang-kadang nyinggung ka urang, ngritik ka urang Allah teh. Ku ayat ieu teh teu pantes jalma-jalma musyrik ngamakmurkeun masjid Allah. Kitu sar Allah teh. Lamun bapa peka mah eta teh ka urang saresna mah. Cing lamun di dieu aya gereja, bapa kersa ngamakmurkeun. Kersa bebersih di gereja. Moal. Kitu kan? Komong nyumbang mah moal bapa teh. Lamun aya pura, aya wihara moal urang ge moal ngamakmurkeun kitu. Nah, dalain orang itu mah. Agama batur tah kitu ge agama batur ka masjid orang. Moal maranehna, sugan manehna hayang bebersih di masjid gitu kan, hayang ngamparkeun karpet gitu, hayang bebersih hayang naon ngawangian masjid moal. Nah, dalain tempat ibadahna kitu di nuhal eta. Tah lamun ayeuna aya umat Islam terus aya masjid tapi eta umat Islam teu ngamakmurkeun masjid, naon bedana tuh jeung jalma musyrik nu tadi? Kitu maksud Allah teh. Masjidna aya, umat Islamna aya, nu kedahna mah dimakmurkeun teh ku umat Islam, ayeuna umat Islam teu ngamakmurkeun, naon bedana jeung musyrik tadi? Pan jalma musyrik ya moal ngamakmurkeun masjid, siga urang moal ngamakmurkeun gereja. Kitu Pak maksud Allah teh. Maka nah, ieu wajib pikeun jalma muslim ngamakmurkeun masjid. Nah, sifat-sifat jalma nu sok ngamakmurkeun masjid dijelaskeun dinu ayat ka-18-na. Innama ya'muru masajidallah ngan wungkul. Menaik kalimat innama diartikeun ngan wungkul. Dibatasi.
siga dinungerangkeun tentang makanan haram. Kan bahasana innama eta teh innama harroma alaikum. Allah ngan ngaharamkeun pikeun anjeun opat kitu. Bangke, getih, pepencitan karena sesembahan jeung daging babi. Opat, kalimat pertamana innama eta nu diharamkeun. Tayeuh ge kalimatna innama lil hasr. Membatasi. Ngan wungkul ya'muru masajidallah jalma-jalma anu ngamakmurkeun masjid Allah teh man amana billahi wa yaumil akhir jalma anu iman ka Allah jeung ka poe akhir. Iman teu ka Allah, iman. Iman teu ka poe akhir, iman. Naon buktina? Di antara buktina ngamakmurkeun masjid Allah. Kitu ba eta teh. Namun urang leres iman ka Allah, iman ka poe akhir, tah maka kedah aya dinu hate urang teh perasaan, kahayang, niat, maksud pikeun ngamakmurkeun masjid Allah. Naon pahalana? Allah teh ka Rasul teh kan nerangkeun aya 7 golongan. Anu 7 golongan eta teh engke dina poe kiamat bakal dinaungi ditangtayungan ku Allah di mana teu aya panangtayungan iwati panangtayungan Allah. 7 golongan. Tadi antawis 7 golongan eta teh aya hiji anu hubungan sareng masjid. Naon? Wa rajulun qalbuhu muallakun bil masjid, jalma anu hatena kakait jeung masjid. Sono ka masjid teh kitu tah. Emutana teh ka masjid gitu. Lamun hujan rodar gelap teh emut. Aduh kumaha mun masjid ieu? Bocor gitu tah. Lamun ternyata geus ka bumi aya nu nutupan moal ieu masjid, bisi aya ucing ngorol di masjid. Ah, emut dugi ka dinya-dinyana. Tah eta teh mu'allakun bil masajid. Engke jaga dinu poe kiamat ku Allah teh ditangtayungan, Pak, jalma-jalma eta mah. Makaning teh aya di padang tayungan, di wati padang tayungan Allah. Nu kadua, cirina teh wa aqamus salata. Ciri jalma anu sok ngamakmurkeun masjid mah nyaeta ngadirikeun sholat berjamaah. Wa ataz zakat. Oke, sok nunaikeun zakat. Sapaket ieu mah. Di mana wae bapa mendakan wa aqimu sholat wa atuz zakat, yuqimuna sholat yu'tuna zakat. Sabab saur Ibnu Abbas mah lamun jalma sholat tapi teu zakat teu ditarima tah sholatna teh. Kitu oge lamun jalma zakat tapi tara sholat moal ditarima zakatna teh. Ieu mah kedah sapaket we, siga senal. Teu mungkin ngajar sendal mahal tapi ngan sabeulah anger we moal dianggo ku urang teh. Walam yahsya ilallah, ciri jalma anu sok ngamakmurkeun masjid Allah mah nyaeta maranehna moal sieun, moal aya kasieun iwati ku Allah. Ludeung we Pak. Da sieun ngan saukur ku Allah. Fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin, tah mudah-mudahan diharepkeun eta jalma-jalma anu sok ngamakmurkeun masjid teh kagolong jalma-jalma nu meunang pituduh ti Allah. Ahayana patarosanana kumaha cara ngamakmurkeun masjid teh kitu hungkul. Dina kitab Mufradat Al-Fadil Quran keneh halaman 2 didinya diterangkan qauluhu innama ya'muru masajidallah imaroh ngamakmurkeun imma minal imaroti alati hiya hifdul bina tiasa janten dicanak makmur teh tina kalimat imaroh anu hartosna memelihara bangunan bangunanana gitu pok ditembok terus teh tempat wudu, karpet, jeung sajabana bangunanna dikumplitan, tah eta teh ngamakmurkeun. Atanapi tiasa janten makmur teh tina kalimat umroh. Umroh teh naon? Hiya ziarah, nya eta urang berkunjung. Nganjang ka masjid kitu. Nganjang ka masjid. Ulah dugi ka aya jalma mukmin tapi tara ka masjid. Ngaliwat we ka masjid teh. Ari pas maot dibawa ka masjid. Pan karpet ge nanya ka jalma eta teh, ce karpet teh ka mana wae? Ce karpet teh mana? Nah, karek ayuna kitu kan. Aya jalma mukmin tara berjamaah di masjid. Kumaha?
anger bakal dibawa ke masjid ngan tempatna ayeuna mah dihareupeun imam. Dihareupeun imam. Naha nyanya mayit mah dihareup atuh, Pak? Jadi kacida rugina jalma karek ka masjid nalika maot. Itu dina hal eta. Jadi kalimatna teh tiasa tinu kalimat imaroh, artina urang bangunanana kurang dikumplitan gitu ta, Pak. Tah termasuk ngayakeun kipas angin kitu tah, karpet, tempat wudu, wangi jeung sajabana termasuk lampu. Tah eta teh ngamakmurkeun eta teh. Termasuk aya deui makmur teh nya eta urang berkunjung, pikeun berjamaah, pikeun majelis taklim, pikeun ka masjid, pikeun zikir di dinya, tah eta ge makmur. Maka di nomor 8 di tafsir Al-Munir Imam Bahbah nerangkeun imaratul masjidi lugotan ngamakmurkeun masjid secara bahasa luzumuhu wal iqamatu fihi menetap istiqomah di lebet eta masjid wa ibadatullahi fihi teras urang ibadah ka Allah di lebet eta masjid wa binauhu wa tarmimuhu ku cara ngabangun memelihara wa imaratul masjidi nauani ngabangunkeun ngamakmurkeun masjid aya dua aya ngamakmurkeun masjid hissiyah aya ngamakmurkeun masjid maknawiyah naon ngamakmurkeun masjid hissiyah bitasyyidi wal binai wa tarmim wa tanwid wal farsi wa tanwir bil masabih ieu mah fisik biasana mah hissiyah mah nyaeta mendirikan, membangun, memelihara, membersihkan, menghamparkan karpet, menerangi dengan lampu, tah eta ngamakmurkeun masjid. Jumahan bapak-bapak ngiring ngamparkeun masjid karpet, ngamakmurkeun eta teh. Ngiring bebersih gitu kan, kacana gitu. Di kelapan, teras di dipe jeung sajabana ngamakmurkeun masjid, ngan ngamakmurkeun masjidna hissiyah eta teh. Aya deui ngamakmurkeun masjid maknawiyah. Nu kumaha? Nya eta bisolati ku cara urang salat, wa zikrillah zikir ka Allah, wal i'tikaf i'tikaf, wa ziarah datang berkunjung lil ibadati fi pikeun urang ibadah di eta masjid. Jadi lamun hisiah mah secara fisik bangunanana dikumplitan gitu Pak sehingga masjidnya betah gitu ta. Maknawiyah mah ku cara pemanfaatanana. Tah ayeuna zaman ayeuna seueur jalmi dina segi fisik mah paboro-boro ngabangun di mana-mana Pak. Tapi ternyata dari segi maknawiyah teu aya. Gitu. Ngamakmurkeunana tah ieu teh gambaran Rasul 1400 tahun kapengker sa Rasul seueur jalmi masjid masajiduhu amiro masjid-masjidna mah mentereng agreng masjid-masjidna mah sarahe fuh ku fasilitas araya jeung sajabana tapi wala ya'murunaha ila qalila tapi nu ngamakmurkeunana teu araya eta teh sakedik nu ngamakmurkeunana kitu kan dua jajar palingnya berjamaah teh imam saurang, makmum saurang gitu ta. Dua jajar. Di urang mah alhamdulillah aya wae nu berjamaah, sajajar dua jajar mah. Di kota-kota mah Pak sim kuring kantos. Dongkap ka masjid eta, masjid mah sae kitu. Itu kan tapi nari karek salat padahal geus waktuna dikonci masjid teh. Ninggali tempat wuduna eueuh cayan Pak di ruang eta teh. Jeung sajabana, ieu teh kumaha masjidna hade tapi ternyata anu ngamakmurkeunna teu aya. Gambaran Rasul terjadi. Bakal seueur masjid mentereng bagus masjidna tapi nu ngamakmurkeunna teu aya. Maka keur urang mah dua-duana kedah aya teh, ngamakmurkeun secara hisiah fisikna bangunanana nepi ka masjid teh pika betaheun pika resepeun, nu kadua maknawiyah nya eta ngamakmurkeun ku kegiatan-kegiatan di ngaleta. Termasuk Pak salat wajib mah usahakeun di masjid kecuali bagi kaum wanita. Kaum wanita mah kanggo ibu-ibu salat terbaik teh kan di bumi na. Tapi sa Rasul lamun istri-istri aranjeun hoyong salat di masjid tong diwagel gitu, tong dilarang. Ijinan we. Tah keur bapak-bapak ge mun salat wajib di bumi, mun salat wajib di masjid, salat sunat mah usahakeun di bumi. Sabab cek Rasul tong disiapkeun sadayana salat di masjid.
Sabab ternyata nu perlu dimakmurkeun teh sanes masjid unggul. Bumi urangnya periyogi dimakmurkeun. Dugi ka cek Rasul teh wala taj'alu buyutakum kuburo. Ulah ngajadikeun imah-imah anjeun siga kuburan. Ai kuburan makan tara dipake salat, tara dipake ngaji. Tah, bumi nu di bumi na tara nganggo dianggo salat, tara dianggo ngaji, eta teh teu beda jeung kuburan. Anu jerona mayit unggul kitu di mana eta teh. Tak Rasul mah najan sakumaha sempit bumi na tahajud Rasul mah di bumi na Pak. Padahal ka masjid karingalengkah tapi tahajud mah Rasul di bumi na. Tapi salat rawatib sok dibagi Rasul mah bada maghrib bada isya sok di bumi na. Bada lohor teras di subuh di masjid gitu kan. Namun ternyata masjid teh bumi teh periyogi dimakmurkeun. Naon padilah keur jalma-jalma nu sok ngamakmurkeun masjid. Nomor 10. Halaman 2. Ti Ibnu Abbas ani Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuh man bana lillahi masjidan sing saha anu sok anu ngabangun masjid walau kamaf hasi qototin libaidiha najan ngan sak gede kandang manuk keur ngenog. Kita bahasa hiperbola ya teh, dan mual mungkin ayah ngabangun masjid segede kandang manuk gitu kan. Pas siga orang, hayu atuh linggih heula, sindang heula di rorompok. Nu mana eta geuningan anu siga saung butut cek orang teh gitu. Pas ditinggal itu, imana teh agreng, eta teh hiperbola bahasa nanti. Merenah, taruh surga siga gitu, dinu iya. Sing saha nu ngabangun masjid, najan ngan segede kandang manuk keur ngenog. Najan alit maksudna mah banallahu baitan banallahu lahu baitan fil jannah maka Allah bakal ngabangunkeun pikeun eta jalma bumi di surga. Hiji keur jalmi nu sok ngawakafkeun masjid komo bari ngabangunna mah ikhlas karena Allah maka tinggali we ku Allah bakal digentosan engke bumi di surga. Teras eta mah secara fisik ayeuna secara pemanfaatan di nomor 11 Salatul jami'i ari salat berjamaah teh tazidu ala salatihi fi baitihi eta teh langkung sae tibatan salat di bumi na wa salatihi fi sukihi atanapi salat di pasarna maksudna mah salat munfarid sabaraha derajat khomsan wa isrina darajah jadi mah diterangkeun teh 25 derajat. Di hadis nusanes ada diterangkan 27 derajat. Ya pak, ka masjid mah. Pa inna ahadakum ida tawadoa. Salah seorang di antara anjeun upami wudu. Pa ahsana sae wudu nate. Tertib wudu nate. Anggota wudu na kawasuh sedayana. Sakumahan dicontohkan ku nabi. Wa atal masjida. Terasa ka masjid. La yuridu ila sholat niatna bade ngalaksanakeun sholat lam yahtu khutatan ila rafa'allahu biha darajah wa hatta anhu khati'atan pan ari ngalengkah mah nu hiji diangkat nu hiji dijekeun nu hiji diangkat hiji dijekeun kitu tah sabab lamun hiji hungkul di dijekeun engkle kan eta sebutna lamun duanana dijejekeun cabrek eta mah kitu kan. Nah, ternyata etang-etangan pahala didinya. Nalika ngangkat sampeana ngalengkah ka masjid, eta teh ku Allah diangkat darajatna. Boh di dunya tanapi di akhirat. Nalika eta jalma teh ngajejekeun sampeana, ku Allah dihapus dosa-dosana. Nembe mapah? Acan ka masjidna mah darajat tos diangkat, dosa tos dihapus ku Allah. Wa idza dakhala al-masjida terasa eta jalma teh lebet masjid kana fi salatin makana tahbisuhu taacan salatna mah nembe lebet ka masjid maka tos dianggap ngalaksanakeun salat sunat tah bapak-bapak teh kieu teh ya dianggap salat sunat najan teu salat ayeuna teh teu nuju salat dacan waktuna isya maghrib atos tapi bapak-bapak salami bapak-bapak di masjid ieu teh dipasihan pahala salat sunat komo pan yan tadi runa salat mah jalma-jalma nu sok ngantosan waktu salat mah kitu
bisa berapa menit deui ka waktu adzan teh tos siap gitu ta didinya calik bari ngantosan waktu salat bari ngadoa bari naon zikir jeung sajabana pancek malaikat teh ka eta jalma teh Allahumma gfir lahu Allahumma arhamu Gusti paparin magfirah ieu jalmi Gusti paparin rahmat ieu jalmi keur jalmi-jalmi nu sok ngantosan waktu salat di masjid calik ngantosan waktu salat teh terus yakni tah ieu sami waktu soli yakni alaihil malaikah madama fi majlisih ladhi yusolli fihi maka malaikat bakal ngadungakeun eta jalma salama di tempat salat anjeuna beres salat anjeuna ngadoa beres assalamualaikum assalamualaikum terus zikir urang teh astagfirullah allahumma anta salam dibaca ku urang teh subhanallah 33 kali alhamdulillah 33 kali allahu akbar 33 kali dijejakan 100 kula ilaha illallah dugi ka Allah kulli syai'in qadir tah malaikat teh ngadoakeun deui cek malaikat teh allahumma gfir lahu allahumma arhamhu salama urang calik beres salat cek malaikat teh gusti hapunten ieu jalmi gusti papasirasihan rahmat ieu jalmi sopa siga da lamun diterangkeun siga kieu kabita mudah-mudahan kardona ka masjid teh teu ka masjid teh karang tetacan terang piraku ari tos terang. Nomor 12 hadis riwayat Muslim. Lau ya lamun nasu ma fin nida lamun mahjalmi teh apal azan wasofil awal kautamian sab pertama sumalam yazidu illa an yastaimu alaihi lastahamu. Teras anjeuna ku sabab sur jalmi nu hoyong di sab pertama tutuna mah diundi saha anu di sab pertama teh. Walau ya'lamu nama pitahjiz lamun mamaranehna apal bersegera engal-engalan ka masjid lasbaquna lastabaqu ilaihi maka bakal gesat-gesut guncang-gancang geuat-geuat ka masjidna. Walau ya'lamu nama fil atamati lamun jalmi apal pahala sholat isya wasubhi pahala sholat subuh la atauhuma walau habwa pasti bakal maksakeun datang ka masjid najan bari ngorondang dan ku Allah teh ditinggalikeun we kitu pak sakumaha usah eta pahala sholat subuh agengna ulah ningali sholat subuhna tingali we sholat qobla na. Ku Rasul diterangkeun rakaata qobla al-fajri khairun minad dunya wa ma fiha dua rakaat qobla subuh teh eta teh langkung sae tibatan dunya jeung eusina nu sunat eta teh lamun sunat teh sakitu ageung pahalana komo nu wajibna ternyata sareng salat isya pak sapaketna teh naon kautamian salat isya berjamaah salat subuh berjamaah tah dinu hadis nomor ka-13na man sholal isya'a fi jama'atin saha nu ngalaksanakeun salat isya berjamaah paka'an nama qoma nisfal lail maka eta jalma teh seakan-akan salat setengah malam isya berjamaah sakedap deui ya urang bakal isya berjamaah ya pahalana naon siga jalma nu salat terus-terusan setengah malam. Setengah malam teh sabaraha jam? 4 jam setengah. Biasa Bapak kiat 4 jam setengah non stop salat. Salat we terus Pak 4 jam setengah. Beberapa 4 jam setengah, tarawih we nu setengah jam, kan ripuh kurang. Imam rada panjang seutik teh dede heman kan itu kan. Komo 4 jam setengah tapi lamun Bapak-bapak ngahaja kitu teh. Hoyong salat isya berjamaah setengah malam tah pahalana teh. Aya deui nu langkung hebat nyaeta salat subuh berjamaah. Man sholat subha fi jama'atin sahan sholat subuhna berjamaah paka'an nama sholal layla kullahu eta teh siga jalma anu sholat sawewengi sabar jam? Salapan jam di jam 7 nepi ka subuh teh salapan jam kiat sholat salapan jam nyatunuh meureun pa nyacape urang teh nyalapar gitu kan. Ah, mal kiat urang mah. Tapi ku ngalaksanakeun salat subuh berjamaah siga jalma anu salat sawengi. Lamun bapak-bapak geus salat isya berjamaah tos sok salat subuh berjamaah pek teh dina wengi eta ngantunkeun.
Isya we ayeuna contona teh salat Isya. Tos salat Isya beres bapak teh ka bumi, bumi istirahat kulem. Ditakdirkeun ku Allah maot, maka bakal dicatet bapak-bapak teh siga jalma nu maot keur salat. Sabab naon? Tadi jalma nu salat Isya mah siga jalma nu salat setengah peuting. Komo lamun salat subuh siga jalma anu salatna sawewengi eta teh. Matak ieu dua salat mah wah biasa metong dikantunkeun berjamaah kanggo ieu dua salat teh sabab pahalana sakitu ageung. Kan ku Allah teh teu langsung we ditinggalikeun, dalam langsung ditinggalikeun mah ku Allah teh bakal paboro-boro tadi. Bakal daratang ka masjid najan bari ngorondang bakal eta teh. Kan ku Allah teh ditinggalikeun secara langsung tah ieu mah ku kaimanan. Di yeuna teh. Jadi urang mah kadang-kadang perhatian teh kanu nembrak. Kanu aya kanu katingali, kanu teu katingali mana jantos terang elmuna ge hare-hare we siga kitu. Siga dina 17 Agustus sok ba, sok ngayakeun acara naon? Panjat pinang lah. Panjat pinang. Limaan-limaan. Padi luhur teh hadiah unggul eta teh. Seueur hadiah teh cinggarantung di dinya. Harayang da katingali hadiahna atuh, Pak. Mastaka urang nu sakitu terhormatna didegungkeun ge ngambek pas waktu harita mah dijejeg teh naon, Pak. Daya hadiah itu di luhur gitu orang teh. Tapi sok orang ngayakeun panjat pinang tanpa aya hadiahan di luhurna. Rameana ya mah geus tepi ka luhur, ka handap deui keprokan ka urang, aya nu ngiringan moal. Moal, da teu kebayang hadiah. Tawa di masjid sok tiap masjid umumkeun nu salat subuh berjamaah enjing teh kahiji, sap kahiji 100.000. Sap kadua 75, sap katilu 50, sap kaopat 25, pang tukang nama moal munang, pak boro-boro moal pak, wah baru garelut tah, jadi dah yang paharep-harep, nah kabayang, tapi nalikatnya dikitukan mah, harare-hare, padahal pahalana langkung ageng, tibatan nu kurang dibayangkan, gitu dong ayatnya. Tahun mana gering aya nini-nini ngiring ngantri di Masjid Istiqlal, pas pembagian daging kurban, kagencet eta mah. Ada seueur teuing jalmina pingsan sini teh garotong ka sisikeun nalika geus sadar ditanya nah meni maksakeun kitu kan pan bakal kabagian daging gitu jadi sabayang dagingna di nu hal eta tapi ka salat subuh mah tara aya nu maksakeun siga kitu kadang-kadang aya pa nu umroh nu haji di ditu sumangetna luar biasa pan ditu mah urang teu angkat jam 3 teh moal kabagian tempat di masjid atuh sok itu masjid badag gitu tah lamun urang teu jam 3 ti bumina moal kabagian tempat. Namun orang pas adan men, langsung kadinya, ah moal kabagian tempat. Palingnya di teras lagi belah mana sih gak gitu. Jam tiru teus ngalabring gitu pak. Nah, tapi nah beles umroh, beles haji datang kadir, teu dibawa kadir teh. Angger we, batangna teh urang sih gak gitu deh. Tah iya berarti orang kedah ninggal pahala di Allah mah langkung ageng tibatan anu ku urang difikirkeun. Teras nomor 14. Waman salaka torikon tah di masjid desa neswai keur berjamaah tapi masjid mah multifungsi kegiatan-kegiatan positif dilakukan di masjid majelis taklim rapat gitu pak jeung sajabana sok di masjid sabab zaman rasul ge dugi ka latihan pedang di masjid latihan manah di masjid latihan bela diri di masjid zaman rasul Aisyah teh cenah sok ninggal para sahabat teh ngalatih pedang tong terang di masjid Aisyah sok ninggal ngan ku Rasul sok ditutupan gitu ke Rasul bilih katinggalian ku nusanesna gitu da bumi Rasul sareng masjid mangan katutupan ku reregan hungkul berarti masjid zaman Rasul mah dianggo multifungsi dianggo kegiatan-kegiatan positif naon di masjid segala rupa ge termasuk tolabul ilmi ge langsung sae di masjid. Waman salaka torikon yaltami sufihi ilman sing saha jalma nu seseleket dina milari ilmu teu kahalangan ku panas, teu kahalangan ku hujan, teu kahalangan ku kariweuh milari ilmu sahalallahu lahu bihi torikon ila jannah. Tah, pahalana teh engke ku Allah bakal digampilkeun eta jalmi jalan ka surga. Hiji. Insyaallah Pak, mun Bapak milari ilmu bakal engke tagih ke Allah teh Gusti kan abdi sok milari ilmu maka insyaallah bakal digampilkeun jalan ka surga. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah
jalma-jalma anu sok ngarumpul di masjid, ruang riung di masjid, yatluna kitaballah, maraca Al-Qur'an, wa yatadarusunahu bainahum, sanes maca Qur'an hungkul tadarus, tah ieu dina segi tadarus ieu teh. Ai tadarus teh Qur'an tapi sanes dibaca hungkul dipelajari. Tadarus tinu kalimat darosa, ari darosa teh diajar, maka tempat diajar bahasa Arabna madrasah. Jadi madrasah teh tempat diajar, tadarus gitu, Pak. Illa najalat alaihimus sakinah. Ah, mun urang sok maos Quran di masjid, sok tadarus di masjid, hiji najalat alaihimus sakinah bakal diturunkeun katenangan kanu hate urang teh. Moal resah, moal gulisah, loba masalah ge ah, tenang we ku Allah teh. Nah, da yakin Allah nu ngarizkian. Wa ghasiyat humur rahmah, teras oge dipaparin rahmat ku Allah teh, kanyaah Allah ditamplokeun ka jalma-jalma nu sok ruang riung di masjid mah. Wa hafat humul malaikah, termasuk Allah bakal nyebat-nyebat nami-nami urang teh sadayana teh ka malaikat. Ku Allah teh sebatan, Mang Yaya tah sok di masjid, Kang Ain sok di masjid, ka malaikat kabejakeunana teh gitu. Dugi ka disebutan kitu ku Allah teh. Wa zakarohumullahu piman indahu, disebutan eta jalmi teh di jalmi-jalmi anu aya di sisi-sisi Allah Subhanahu wa taala. Sok naon atuh karugianana? Da moal aya nu mali ilmu debi kalu atleet kesang siga macul, moal ba tinggal calik urang teh, tinggal calik ngadangugeun milere ilmu mah gitu kan. Tapi seueur jalmi nu teu kabita. Naon maksud malaikat ridho teh, nomor 15 terakhir, wa innal malaikata latadau ajnihataha ridhon litalibil ilmi. Malaikat ngabeberkeun jangjangna ridho pikeun jalma nu sok milari ilmu mah. Hormat maksud di ridho teh. Wa inna talibal ilmi, tah jalma nu sok milari ilmu mah yastagfiru lahu, bakal dipangmentakeun ampunan. Kusaha mantis samai wal ardi, ku makhluk nu aya di langit oge ku makhluk nu aya di bumi. Da ieu kautamian-kautamian urang ngamakmurkeun masjid boh ku salat, boh ku zikir, boh ge oge urang ku cara talabul ilmi siga kitu. Maka para ulama ngabagikeun dua, aya i'tikaf teh i'tikaf arti lugawi secara bahasa, aya i'tikaf secara khusus. Ari i'tikaf secara bahasa mah ku calikna bapak-bapak bade setengah jam, bade sajam, bade dua jam di masjid, eta teh i'tikaf. Tapi i'tikaf secara khusus mah pas bulan Ramadan di 10 hari terakhir i'tikaf, eta mah katalian ku aturan-aturan, teu kenging kaluar, kajabi kajamban. Mun aya nu teu damang teu kenging ngalongok, mun aya nu maot teu kenging ngalayat, kitu Pak eta mah. Terus urang teh kedah di masjid we eta mah kitu di nu eta teh yang kaluar engke kaluar-kaluar pas orang beres saum nu terakhir mun pi enjinganeuna lebaran tiasa sia kitu. Maka tiasa disebut bapak-bapak calikna di masjid teh i'tikaf pikeun ngamakmurkeun masjid. Mudah-mudahan kerja jalmi-jalmi nu biasa ngamakmurkeun masjid cing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala amalna, sehingga eta amal teh insyaallah bakal janten pahala kanggo urang sadayana, sehingga engke bakal disamper ku urang nalika yaumul kiamah. Sakitu nu kapihatur, mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Aqulu qauli hada wa astaghfirullah li wa lakum wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.